Aturan utamina kangoka para uleman ya. Tepangan pangersa bapak hajat ibu hajat ayah disayogi ke hidangan hiburan sarang medal wangi sor-sor. Haji Tamsiri hiburan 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 Haji anu bagara deui iya koreh kana betel Oh,
Yeah.
sadin sambung obrolan deui. Aturan akan loba Pak Haji Sarip. Bapak Haji Sari dong dipake ke uliman. Mundur mundur munakes maske. Mana Bayu wala harta aya receh cenah ngaliroananna nya di panggung teh aya receh. Oh can aya mah eta di mana Bayu tadi 100.